Amin amin. Ayeuna mah urang karak ngaku doang hamba Allah, kanyataan nama tarang hamba ka Gusti. Ai kakak deka mana ieu mau pacul deka sawah aing. Ai kakak hamba sah atuh hamba Allah. Ai macul ti isuk zuhur lewat asar lewat ngomongna hamba Allah, horeng hamba sawah. Ai bapak, oh saya pejabat. Ini mau kemana? Saya mau rapat. Ai bapak hamba sah, saya hamba Allah. Rapat pengen gedek. Ai zuhur teh salat, hamba jabatan. Maka nu mata kudu dikhitan, ieu deuk ngahamba ka Allah. Anu dina penghambaan pengabdian ka Allah butuh syarat. Kudu suci tina hadat leutik hadat gede, kudu bersih tina najis. Mun teu disundatan ke bila manaki ih sesa cai nyangkrung dina kulupna. Di mana-mana sesa cai nyangkrung dina kulupna kokocok salatna mawa najis. Mun salatna mawa najis moal sah mimbabi ma la yatimmul wajib illa bihi bahwa wajibun. Salat teu sampurna mun mawa najis. Najis moal leungit lamun teu dikhitan, maka dikhitan hukumna wajib lantaran deuk nyampurnakeun pengabdian penghambaan ka Gusti. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa mawala. Amma ba'du fa ya ibadallah usikum wa nafsi bitaqwallah wa qad fazal muttaqun. Qala Allah Ta'ala fil Qur'anil Karim a'udzu billahi minasy syaithanir rajim wa'mur ahlaka bis-shalah. Langkung dipayun urang muji ka Gusti anu parantos nganugrahan nikmat sehat panjang umur, utamina nikmat anu kacida pisan ageungna nikmat iman, nikmat Islam. Urang muji dengan mengucapkan alhamdulillah. Shalawat salam mugia didugikeun ka Nabi urang Nabi besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam, katut ka para kaluargina, para sahabatna, para tabi'in, atbat tabi'in ila yaumil qiyamah. Nu mugia di akhirat urang digolongkeun umatna nu baris nampi syafaat ti anjeunna. Al-mukarramun, para kiai, para ajengan nu sepuh miwah nu anom kum sadayana teu diwiji-wiji. Hapunten tetiasa disebat satu persatu jenenganana. Taklim pribados ka aranjeunna urang doakeun para kiai urang, para guru urang sing sarehat panjang umurna, dipaparinan jembar rizki pikeun nanjeurkeun agama Allah Subhanahu wa taala. Aparatur pemerintah setempat, hadirin hadirat teristimewa kepada kesepuhan Abah Haji Jumanta selaku aki dari nu dikhitan, urang doakeun anjeunna berikut Kang Haji Maman, Ibu Hajah Ella, dan nu dikhitan mugia ku Allah dijantenkeun putra anu soleh, putra anu tiasa ngangkat derajat sepuhna dunia rauh akhirat. Urang oge nu hadir ngadoa mudah-mudahan dibere panjang umur jeung bekal ibadah, dibere jembar rizki jeung bekal ibadah, dibere anak incu turunan darek ibadah,
dibere hati urang cinta ke ahli ibadah, mudah-mudahan maut urang husnul khotimah. Amin ya Allah ya Rabbal. Hadirin para jamaah rahimakumullah, dina hirup aya harapan bahwa sahabat hayang salamet dunia akhirat. Tetapi kadang-kadang loba jelema nu boga kahayang tapi teu usaha. Aya jelema anu ngaku sebagai hamba Allah tapi ku Allah diaku jeung henteu can tangtu. Sabab upayana teh usahana teh ikhtiarna teh anu teu aya. Hayang salamet teu ibadah deka mana jalanna. Maka begitu manusia maut, dicabut ruh dari jasadnya, ada orang-orang yang istimewa yang Allah panggil dengan ibadi. Sampai kita baca dalam Al-Quran, ya ayyatuhan nafsul mutmainnah irji'i ila rabbiki radiyatan mardiyah fadkhuli fi ibadi wadkhuli jannati. Wahai jiwa yang tenang, tuh nafsul mutmainnah, irji'i ila rabbiki radiyatan mardiyah, kembalilah engkau kepada Tuhanmu dengan ridho dan diridhoi. Fadkhuli fi ibadi, masuklah engkau ke dalam golongan hamba-hambaku. Wadkhuli jannati, dan masuklah engkau ke dalam surgaku. Masya Allah, disebut hamba ku Gusti berarti insya Allah salamet bakalna. Amin amin. Ayeuna mah urang karak ngaku doang hamba Allah, kanyataana mah tara ngahamba ka Gusti. Ai kakak deka mana ieu mau pacul? Deka sawah aing. Ai kakak hamba sah atuh hamba Allah. Ai macul ti isuk zuhur lewat asar lewat ngomongna hamba Allah, horeng hamba sawah. Ai bapak, oh saya pejabat. Ini mau kemana? Saya mau rapat. Ai bapak hamba sah, saya hamba Allah. Rapat bae ngagedeg. Ai zuhur teh salat, hamba jabatan. Maka nu mata kudu dikhitan ieu deuk ngahamba ka Allah. Anu dina penghambaan pengabdian ke Allah butuh syarat, kudu suci tina hadat leutik hadat gede, kudu bersih tina najis. Mun teu disundatan ke bila mana kiih sesa cai nyangkrung dina kulupna. Di mana-mana sesa cai nyangkrung dina kulupna kokocok, salatna mawa najis. Mun salatna mawa najis moal sah mimbabi ma la yatimul wajib illa bihi bahwa wajibun. Salat teu sampurna mun mawa najis. Najis moal leungit lamun teu dikhitan, maka dikhitan hukumna wajib lantaran deuk nyampurnakeun pengabdian penghambaan ka Gusti. Mudah-mudahan putra putri orang darek ibadah. Amin atuh. Ulah bari ngawapeun cau amin. Terutama sholat dia mudah diucap berat dilakonan. Masya Allah, alasan teu sholat. Duh cenah Pak Haji, abdi mah teu sepuh, mohon. Abdi mah teu tiasa ngadeg. Allah mah teu maksa ieu nu teu bisa nangtung titah nangtung teu maksa Allah. Taju kumaha atuh? Atupan Allah mah Maha Rahman Maha Rahim. La yukallifullahu nafsan illa wus'aha. Laju dina Quran ayat 100 ayat nu terjadi nasikh mansuh, ayat-ayat nu disalin hukumna ku ayat nu sanesna. Di antaranya ayat ittaqullaha haqqa tuqatih, bertakwalah engkau kepada Allah dengan sebenar-benarnya takwa. Ayat nu ieu disalin ku ayat fattaqullaha mastata'tum, maka bertakwalah engkau kepada Allah dengan kadar kemampuanmu. Ma la yudraku kullu la yudraku kullu,
dek ngangkat gabah sakarung teka angkat ulah ditunda kabeh bagi dua angkat sakamampuan teu bisa nangtung lain berarti teu kudu salat sakamampuan kumaha salatna paman ajaza anil qiyami sholat jalisan mun teu bisa nangtung menang salat sabari diuk menang salat sabari. Aduh cenah abah mah diuk gitu bisa kurang gitu bah bisul di mana bisulna di bujur seberapa 18 loba amat bah biang 82 teu bisa nangtung diuk salatna diuk teu bisa wa inna jaza anil julusi ibtoja sarenya ngigir teu kuat istalqo nangkarak salatna nangkarak teu kuat asyara bi ra'sihi isyarat kusira salatna isyarat kusira teu kuat asyara bi ajbanihi ku kalukup mata salatna kalukup mata teu kuat ku hate teu kuat umumkeun matak deku maha di aku hamba ku Allah lamun teu salat dunia sakumaha mual mahi mual cukup cai laut mungkin diinum mungkin haus baheula ngahayal hayang boga sapeda ngadengkur-dengkur ka Allah ngadoa Gusti boga-boga sapeda abdi mah dek ngaji Gusti dibere ku Allah rezeki kapeser sapeda ngajina leungit sasapedahan bah ngado-ado hayang boga motor ya Allah sapeda horeng heueuh irit ka bensin boros ka kejo capek ya Allah ngagoes abdi mah hayang motor-motor butut geus aya motor mah neuk ngaji kacumponan boga motor ngaji na leungit mau motoran bae bulak-balik bae ka sawarna Gusti hayang boga mobil butut-butut yang geus aya marek ngaji neuk ibadah silaturahmi jeung keluarga geus boga mobil mah mawaan jablay bae aya nu kitu aya nu kitu Bu pan ibu ngajawab narosa amat ngaji lewat sholat tinggalan silaturahmi eueuh nu aya kesombongan keangkuhan deuk kumaha di aku hamba Allah sedangkan siapa saja punya hak untuk diaku menjadi hamba Allah jelema nu beunghar digunakeun kakayaanna di jalan Allah cak Allah ibadi hambaku teu ngarasa beunghar nu manehna dititipan ku Allah disumbangkeun di jalan Allah ibadi hambaku boleh sholatna biasa saja boleh ibadah malamnya tidak tapi di aku hamba Allah kulantaran boga kabeungharan digunakeun di jalan Gusti nu boga jabatannya digunakan dengan adil rakyat dibantu rakyat dibungakeun tidak pernah persulit ibadi hambaku lain ulama ibadi hambaku lain beunghar sodako tapi pejabat ngagunakeun jabatanna di jalan Allah wadkhuli fi ibadi masuklah ke dalam golongan hambaku nu boga ilmu ge can pugu disebut hambaku lamun ilmuna lain digunakeun pikeun Allah ketika ilmunya jadi kendaraan menuju Allah dia sampaikan kepada umat tidak pernah terobsesi teu boga kahayang-hayang loba nu ngaos loba teu bunga saeutik teu sedih sebab jamaah mah teu dimaksud jeung ulah dimaksud nu dimaksud mah Allah lamun nu dimaksud jamaah semangat ngaji mun lobaan tapi mun saeutik loyo berarti lain lillah teu bisa disebut ibadi can puguh lamun ilmuna teu digunakeun di jalan Allah ilmuna digunakeun pikeun jabatan pikeun kekayaan kabeungharan ditinggalkan umat tanpa ada waktu untuk mereka untuk diberikan pencerahan batin can puguh disebut ibadi sebab iblis ge pangpinter-pinterna tapi jadi musuh Allah lantaran manehna teu ngagunakeun eta kapinteran di jalan Allah mudah-mudahan urang salamet nu bedas aminah sholatna ulah ditinggal insya
meme salat na ngaji kudunya hoka syarat sah salat rukun salat ngaji rukunan be gitu jeung kiai-kiai urang di lembur barokah amin bo teu kudu jeung nu tenar-tenar ieu mah nu tenar diudag kiai lembur nu ikhlas ditinggalkeun ya Allah padahal eta mutiara terpendam amin amin meneueuh kiai nu ari ikhlas atunggeussan jagat raya bo kuari loba jelema embung ngaji hayangna zikir bae laju ngakuna aing ahli toriko tungtungna ngaku boga makom ngarasa jadi wali moal teh bodoh diangkat jadi wali moal mata kadulur-dulur bapak-bapak geus ngaji bae ngaji ulah macem-macem tungtungna lamun jelema eueuh latar belakang mondok teu nyaho ka syariat kari-kari manehna talqin atawa beat tungtungna gede hulu akhirna ka pangajian teh ngomongna kieu eta mah ngaji cangkang dah urang mah eusina awas bukan tidak boleh zikir bagus bukan tidak boleh zikir hebat tetapi hadirin rahimakumullah aya zikir tertentu anu teu setiap jelema bisa karena zikir itu pun bersanad kepada Rasul dan tidak setiap sahabat diberi zikir khusus ku Kanjeng Rasul. Sayyidina Ali dipanggil, Sayyidina Abu Bakar dipanggil, Hudzaifah ibnul Yamani dipanggil, sahabat nu sakitu lobana henteu sakabeh ku Rasul dibere maka teu setiap jelema bisa nyekelan eta ngaraji bae sapina rurukunan rukun wudu batal wudu ulah sampai salah kaprah ngomongna dek ngahakekat di mana horeng ngahakekat syariatna gitu beres Masya Allah tungtung nama gitu be ngaji henteu la ilaha illallah la ilaha illallah la ilaha illallah kopehna ge nganclang murah sekarang ari salat henteu hakekok jadina setan asup waduh laju manehna ngarasa jadi wali ngaku moal aya di wali nu ngaku lamun nyana ngaku wali manehna ngaku wali berarti lain sekali lain berarti lain salat manehna bodoh atuh ngaku wali salatna salat johor palebah keur salat manehna keur peuting nambeun asup angin can dikerik laju kaluar gas tapi terus bae salatna beres sholat cak batur nate cak anak buahna bah abah tadi hitut nyaho dia atuh bau sakanya abdi mah bah cak pengikut namun hitut batal wudu mun batal wudu batal sholat eta mah syariat aing pan pernah ngaji baheula sarua bae batal wudu aya 4 aing karak itu hiji aya 3 deui moal nu kitu teh jadi wali bapak maka urang mangaji bae rurukunan urang mangaji bae eta cai teh nu pake beberes nu pake susuci cai nu mana cai mutlak ulah cai mustakmal ulah cai mutanajis laju rukun salat teh anu sabaraha anu 17 rukun salat nu 14 rukun salat nu 13 ruku kos kumaha sujud kos kumaha tahiyat kos kumaha i'tidal kos kumaha tumanina kos kumaha eta bae kurang diaji supaya salat urang beres amin ya rabbal lamun ngajina istiqomah lamun ka majlis taklimna istiqomah anak ijuna ngararaji balasan tren bahagia hirupna cak Allah badkhuli fi ibadi masuklah engkau ke dalam golongan hambaku lamun geus disebut hamba Allah hayang naon tinggal menta ka Gusti tah anak ke nama santren kuari makan ibu-ibu budak teh ngomeh HP bae budak jeung baturna main FF laju emakna tiktokan bapana judi slot bapak kolotna muter ben kemana bah aing dek hotspot beat guys cahayana di imahna lain cahaya Allah cahaya internet ya hampir kurang kabehan dia
sebab kadang-kadang malam Jumat ge geus poho yen eta Jumat teh malam keramat nu disebut ku Kangjeng Rasul Sayyidul Ayyam, rajanya hari. Kuarima malam Jumat mana nu maca Yasin, maca Kahfi, maca Wa'a, maca sholawat eueuh mun lain pesantren. Bu osok maca Yasin, maca Kahfi, maca sholawat. Masya Allah osoknya. Ai bapak-bapak mah teu kudu ditanya ku Haji Fudhali. Insyaallah bapak-bapak teu kudu ditanya. Yasin teu kudu ditanya, sholawat teu kudu ditanya, maca Kahfi teu kudu ditanya. Eueuh tanyaeun soalna. Ieu kunaon urang mingkin kolotnya kos budak ngora. Tasbih mah teu kabawa ka masjid, susur teu kabawa, handphone mah teu tinggalin. Kai katana ka mana? Ka masjid aing. Pan eta mah handphone, justru aing mun handphone tinggalin di imah teu husu. Bisi kabuka kudu di imah. Sebab di kontakna aya tulisan Yadi horeng Yanti sabenerna mah eta. Pengalaman saya bener ngomong pengalaman. Ya. Nah, kan orang ayeuna mun ditempo ya kolot aing. Tapi kunaon dia teu ngolot. Bubudakeun. Nini boga WA. Deung WA saha? Oh, aki-aki. Laju geus golot nini nyieun grup WA. Grupna ngaranna Royot, rombongan para reot. Janda-janda nyin grup WA jeung baris baturna, grupna ngaranna Rojali, rombongan janda liar. Ai kunaon aki-akinya kolot nyapeot dudak manehna nyin grup jeung para dudak ngaranna Duha, duda hauk. Pohoan. Jadi mun Jumat maca Kahfi eta cahaya Kahfi rosa. Sampai Kangjeng Rasul nu maca Jumat, nu maca Kahfi di poe Jumat eta awakna bakal dikelilingan ku cahaya surat Kahfi jeung cahaya eta ti awak manehna nyambung nembus ka Baitullah. Ya Allah. Cahayana di awak manehna nembus nyampe ka Baitullah. Tapi sanghugna ka bina-bina. Padahal paling ge 30 menit, nunggu selancar mah 20, bahkan bisa 15 menit. Teu kuat ka maca Kahfi, tapi maca status menguyak be sampai sejam. Aya nu kitu. Laju jelema na aya. Dihareup tadi tukang. Ya Jumat hareup mah mulayan urang teh maca deui kos baheula Yasin dibaca, sholawat dibaca, Kahfi ge dibaca insya Alhamdulillahilladzi anzala ala abdihi alkitaba wa lam yaj'al lahu 'iwaja qayyiman liyunzira ba'san shadidan لدنه ويبشر المؤمنين الذين يعملون الصالحات أن لهم أجرا حسنا ماكثين فيه أبدا وينذر الذين قالوا اتخذ الله ولدا ما لهم به من علم ولا لآبائهم كبرت كلمة تخرج من أفواههم إن يقولون إلا كذبا فلعلك باخع نفسك على آثارهم إن لم يؤمنوا بهذا الحديث أسفا إنا جعلنا ما على الأرض زينة لها لنبلوهم أيهم أحسن عملا وإنا
'alaiha sa'idan juruza. Dibaca kahfi sampai akhirna ahada nu macana cahayaan, cahayana nyambung ka Baitullah, dirompokna cahayaan, keluargana cahayaan. Mun dirompok urang pinuh ku cahaya Allah, maka rumah itu akan menjadi tempat perkumpulan para malaikat. Amin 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 ya Rabbal. Tapi lamun di rumah Yasin tidak dibaca, kahfi ditinggalkan, sholawat tidak dibaca, kering daripada cahaya Allah, eta rompok teh jadi terminal setan. Mun setan nu ngeusian rompok urang, ulah ngaharepkeun bakal tumanina, ringrang bae, galau bae, sabab rompokna jadi euteup tempat ngomong setan ulah nempok ka beungeut gula atuh. Baca kahfi, baca kahfi, baca baca naon atau rek sare guring kengi ijazah ti guru di pasihan. Mun rek sare baca akhir surat kahfi, dijaga ku Allah. Selain daripada itu, sanajan bari jeung capek sakumaha bae bakal dibere kuat 2 rakaat acan mati beuting deuk moal alhamdulillah moal keceplosan namanya ngomong nama moal koreng mah moal beureun kitu. Baca deuk sare innal ladzina amanu wa amilus solihati kanat lahum jannatul firdausi nuzula khalidina fiha la yabghuna anha hiwala. Qul law kana al-bahru midadan li kalimati rabbi lanafida al-bahru qabla an tanfada kalimatu rabbi walau ji'na bimithlihi madada. Qul innama ana basharun mithlukum yuha ilayya annama ilahukum ilahu wahid faman kana yarju liqa'a rabbih falyamal amalan salihan wa la yushrik bi'ibadati rabbih ahada. Sarena dijaga warjit teluh santet nu nyilakakeun bakal dijauhkeun di awak urang mun urang sarena maca akhir surat kahfi insya sangeup bae nguyek-nguyekna lazada bae. Malaikat teu diondang, nu diondang kurir bae kurir. Isuk-isuk pake berang pake ka budak-budak santri kuari mesen pake santri mesen paketna datang manehna eueuh kiai mayaran. Eta surat kahfi hebat, Yasin qalbul Quran, hatena Quran, sholawat pembuka jalan menuju Allah. Dek lewat mana orang ke Allah, lamun lain lewat Rasulullah, sedangkan kuari pintuna teu dibuka. Lamun bersolawat rompokna caang, keluargana caang, hatena caang, kemudian rohnya sehat. Lamun roh sehat bakal kabawa ieu awak ibadah ka Gusti. Nu nyieun daek salat, nu nyieun daek ibadah, lain awak nu sehat, roh anu sehat. Aya jelema kolot bari jeung lempang nage nyekel kitu ka masjid manehna loyo tapi daekeun berjamaah. Kenapa? Karena rohna sehat, awakna gering ge, roh sehat mah daek salat. Aya jelema tanagana gede, awakna gede, jag-jag waringkas tapi gunan teu salat. Awakna sehat, rohanina ger. Bu, assalamualaikum. Apakah kamu ngadenge? Dengein dia.
lamun roh hayang sehat sebagaimana awak nu butuh kadaharan roh ge kudu dibere dahar. Ai awak mah puguh kadaharana isuk-isuk uduk ke jam 10 kejo ke jam 2 ngawadang sore sarua nyatu padahal kejo-kejo kene emang urang mah makanan pokona sangu sih keluar negeri dibere roti di ngubeng hulu tekuat maka lamun cenah awak dibere sangu laju dibere kopi laju nginum cai laju aya nu nginum vitamin eta awak sehat cak adat kaasupan sangu seger kaasupan cai seger cak adat sehingga bisa beraktivitas ka pasar ka leuweung ka sawah sehat rohanina sehat jasmanina sabab konsumsinya tepat. Tapi lamun cenah rohani kadaharana lain uduk lain sangu mana kadaharan rohani la ilaha illallah la illallah la ilaha illallah eta kadaharan rohani mana deui kadaharan rohani subhanallah wa bihamdihi subhanallah il-azim subhanallah subhanallah mana deui kadaharan rohani tabarakalladzi biyadihil mulku wa huwa ala kulli syai'in qadir alladzi khalaqal mauta wal hayata liyabluwakum ayyukum ahsanu amala wa huwal azizul ghafur. Mana deui kadaharan rohani ngupingkeun nasihat agama silaturahmi cacalikan jeung ulama rohanina bakal sehat insya Allah. Busina diganti racing kalna knalpotna tetep diganti racing laju olina top 1 ai mesin kolot mah doyok bae digas lain maju kalah mundur ngebul be laju oli acak-acakan ieu kos model urang darah royok ieu nyabunya loyok. Masya Allah panganten anyar mah pamajikan seger salaki gagah kueh loba kene duit nang undangan loba kene mitoha bager kene ibarat dua kesebelasan yang bertanding tanpa wasit dan hakim garis tendang kanan tendang kiri cetak gol bola asup ka gawang tinggal lato-lato nungguan di luar tilok ilu sih eta mah tilok nganter doang gitu nih ai ka jero mah tilok ilu sih eta mah budak cicing moal ngarti maneh mah moal